wabarakatuh. Patapang Sim Abdi Vivit Fitrian dina acara lintas berita S3 TV. Ngarojong Kajati mulai bahasa Sunda diusik orang Sunda munisi. Sumber kompas.com muraykeun kamuana Kepala Kejaksaan Tinggi Kajati ngarita bahasa Sunda ngabalukarkeun arteria dahlan mentah hampura. Pasoal timbul tina kritik anu didugikeun ku arteria dina rapat kerja Komisi 3 DPR RI jeung Kejaksaan Agung Senin 17 Januari 2022. Dina kesempatan eta, anggota DPR RI ti fraksi PDI Perjuangan miwarang Jaksa Agung ST Burhanuddin pikeun nyingkirkeun saurang Kajati anu nyarita ku bahasa Sunda dina rapat. Ada kritik sedikit Pak JA, ada Kajati Pak dalam rapat kerja itu ngomong pakai bahasa Sunda, ganti Pak itu ucap arteria. Henteu eces mana anu dimaksud Kajati arteria. Najan kitu, nurutkeun manehna dina pupuh rapat saurang Kajati kudu ngagunakeun bahasa Indonesia. Sangkan teu aya salah persepsi tinu ngadengena. Kita ini Indonesia, Pak. Nanti orang takut kalau pakai bahasa Sunda, takutnya orang pada mikir, ini ngomong apa? Kami mohon yang seperti ini dilakukan tindakan tegas. Dina pokna banjir kritik sareng tuntutan supaya arteria nyuhunkeun hapunten. Pernyataan arteria langsung menyebabkan kontroversi. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil malah ngajujurung arteria pikeun mentah hampura ka masyarakat Sunda. Jadi saya mengimbau Pak Arteria Dahlan sebaiknya meminta maaf kepada masyarakat Sunda di Nusantara ini. Kalau tidak dilakukan pasti akan bereskalasi, ucap Pak Emil. Sebenarnya orang Sunda itu pemaaf ya, jadi saya berharap itu dilakukan. Emil ngaku teu ngarti keluhan arteria ngeunaan ngagunakeun bahasa Sunda dina forum resmi numutkeun manehna. Ngagunakeun bahasa daerah biasana diucapkeun dina waktu-waktu nu tangtu. Momen-momen anu dimaksud nyaeta seperti waktu mere ucapan selamat, muka atawa nutup di antara. Hal ieu ku Emil dianggap wajar jeung biasana dilakonan. Ku kituna kudu ditanyakeun mana buktina nu matak teu geunah. Imaji mah teu siga persepsina, pokna. Ridwan Kamil anu ngabantah karena omongan arteria. Sejumlah anggota DPR oge ngeritik arteria. Polisi Partai Golkar Deddy Mulyadi menilai bahwa penggunaan bahasa daerah dalam kegiatan rapat adalah hal wajar dan tidak ada salahnya. Jadi, kalau Kajati terima suap, saya setuju untuk dipecat. Tapi kalau pimpinan rapat pakai bahasa Sunda, apa salahnya? Teilap oge tim S3 TV menang salah sahiji masyarakat Sunda nyata Kang Diki anu asal Cicalengka, Bandung, Jawa Barat. Buah kasus yang terjadi ke Pak Arteria Dahlan sang suku Sundanya anu luar biasa istimewa. Nah, media-media sadayana meng-up terus mempublish satu yang terjadi perkembangan nu aya di tataran Sunda saat ini. Bahkan setiap hari pun setiap jam adanya berita-berita baru. Ayana berita-berita enggal, berita-berita anyar anu ngajelaskeun ataupun memberikan masihan informasi ke urang sadayana terkait responsif masyarakat Sunda karena sakumaha statement Pak Arteria Dahlan. Apakah tujuh sakumaha tuntutan di masyarakat Sunda karena sakumaha anu dilakukan ku Arteria Dahlan itu ini menimbulkan ayeuna sebuah responsif melakukan sebuah statement dan tuntutan kepada DPR RI ataupun ke ketua DPP Partai PDIP yang memecat ataupun memberhentikan beliau di sebagai jabatannya, baik itu dalam kadernya sebagai kader PDIP ataupun sebagai pejabat Komisi 3 DPR RI terkait masih warga masyarakat Sunda gitu. Terus bahasa anu digunakan mungkin manehna teu apa sehingga mengeluarkan statement kawas itu. Dari sebuah kejadian ini masyarakat Sunda ngahiji anu mudah-mudahan kaharupna terus ngahiji. Saya mengikuti daripada sebuah tuntutan masyarakat, namun perlu dikaji dengan sangat detail bahkan dalam, ditinjau dari beberapa ataupun tina sababaraha anu aya baik itu tina esensi
ataupun kepuasan ataupun anu lainnya sakumaha anu dituntutkan eta. Biasina Pak Arteria tak apa karena sakumaha anu disampaikan karena kita kasih paham melalui hukum-hukum yang emang berlaku di Indonesia, melalui undang-undang anu jelas, undang-undang negara Republik Indonesia. Soalnya, lamun orang sembrono tina sakumaha statement ataupun tuntutan eta tanpa adanya satu pengkajian yang sangat dalam, bahkan meluas ataupun menyeluruh, anu pasti keharapna bakal ngalingetkeun sakumaha ruh yang nyalainnya ka Sunda gitu. Jadi sebelum ke penuntutan yang nanti akan dilayangkan, yuk kita kaji dengan sangat mendalam, yuk kita kaji dengan sangat mendetail, agar apa? Pertama mungkin, ataupun dari poin-poin yang kesekian kalinya, kita kasih suatu edukasi dan berita ataupun informasi yang sangat jelas terhadap masyarakat yang minim daripada suatu pengetahuan ataupun informasi. Jangan sampai mereka mengikuti tapi tidak paham terhadap apa saja yang dituntut terhadap kepada pemerintah pusat, khususnya kepada pimpinan DPR RI ataupun kepada pimpinan partai PDIP. Anu nanti bakal ngalengitkeun satu nilai-nilai anu sakumaha orang sadayana pada apalnya karena sakumaha trilogi atau peribahasa bahasa Sunda itu silih asa yang silih asuh. Kitu panginten teh hempit anu sakumaha tiasa ku abdi dipasikeun informasi ataupun jawabanana kirang langkungna mohon nyungkeun dihapunten margi abdi sebagai masyarakat Indonesia mengikuti sakumaha perkembangan anu aya di media ayeuna terkait kasus anu tertimpa ka Pak Arteria sareng suku Sunda. Lagi yang sangat hangat gitu, bahkan terus digodok gitu di media ini meng-up media ini itu dan lain sebagainya. Banyak sekali yang memposting ataupun kembali menginformasikan terkait hangatnya responsif Jabar ataupun responsif suku Sunda ka Pak Arteria Dahlan. Kirang langkungna mohon nyungkeun dihapunten margi abdi sebagai masyarakat Indonesia mengikuti sakumaha perkembangan anu aya di media ayeuna terkait kasus anu tertimpa ka Pak Arteria sareng suku Sunda. Oke, khususnya abdi enten anu pengen informasi, pengen ilmu anu langkung anu sakumaha ayeuna gitu, khususnya di abdi di suku Sunda. Sekitu enten dicukupkeun nya teh enten. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakitu wae tiasa dipikahatur sim abdi Fifi Fitriyanti mohon undur diri.